Putra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung juduna keduriat kebawa ajal. Ini dongeng karangan Koswara ayeuna mincak bagian K-17. Kapenak asna kartu asna kalau ayo parantir katimpa ku bumini nalika anjena nuju ngetok ngowo sereng si mencerang si baheno hedod dea jena para mitra neng iis kapenak kuneng mimi ku ibu mimi para wargi samali ibu mimi angkat nageng ngango iya motor bebek rasika gambar kumaha gambaran anak para mitra ibu nubayuh-yuh tihite nganggo sinyang eta sanggul sakitu ageng nganggo motor bebek siga naon urang mitra mangga urang teraskeun dongeng hidung mah kumaha we carana naon dongeng mangga urang teraskeun para mitra carios nyambung judulna nyaeta duriat ka bawa ajal. Harita jeup ambu emeh teu nyarita naon-naon manehna ngamaklum kana kaayaan jadi salakina pangna teu mere kasempetan pikeun manehna nyarita kuno aya patula patalina jeung Sukma. Cipayun, bahasa abah wangsul di bumi juragan, sanaos asa hati ma asa dijajobet, jajantung asa diluru. Abah pohara nyeringa, abah pohara tugenahna, mangsa harita te. Kan nyeri abah katugenah abah harita estu sesah, pikin digamarkin ku cariosan. Kakara abah umur-umuran ngalaman kan nyeri seperti eta. Kakara abah umur-umuran menang hinaan tisa sami dalmi sepertos eta. Namun bahasa abah dongkap kadir boh kasukma pon kasih tubiang abah tete terus terang kanyeri nuka alaman ku abah te katugenah nuka ranapan ku abah nah harita te pokona maklah kusorangan weh te dibik tu bagi-bagi kabatur te betus ke anak pamajikan malah nunya tama abah nerangkin kanu jadi anak yang juragan poharangan tos-tosna disebatkan palai tepang jeng Sukma diterangkan di juraga doa turus satuju boga minantu ka Sukma ke abah tenerangkan menangkan nyeri katugena nu ayah mah bebeja yang diritu abah dipupujuhkan di suguhan kubangsa katuangan anu maya katuangan mena naon margina pangna abah ngah bohong kahiji pun terus cerang oge Sukma cacan pugu percaya lantaran manehna yakin menjanti bageur cinta ka dirina nyatang tuwe sepuhna ge bageur jeung bakalnya angin ka dirina
bakal satuju dirina jadi minantuna. Kaduana ngarah dirina ngarasakeun naon rupa nu karasa ku Abah. Nu matak manehna haripeutna keur dibejakeun kitu. Isuk napaankeun celing ini nepangan ka juragan. Maksad sejang alamar Neng Yanti sejadi suhunkeun ka sepuhna. Ka juragan rawuh ka juragan istri. Wireh Neng Yanti sejadi piharep, maksadna sejadi tikah tak itu. Basa pun anak dongkap ka dideui. Katitenan kaayan sungkawa tunggara. Babah siga nu leuleus lungse daya tangan pangawasa. Atuh anjeunna amek-amekan, boman Abah teh terus terang. Tumanya naon sababna Abah bet ngabohong. Naon sababna Abah bet nganteu ngabejakeun. Kaayan nu sabenerna. Ku aya na hal eta amuna oge lain deui amekeunana ka Abah sasaat nganaha-naha. Dan basa ku Abah geus diterangkeun pasualana mah Abah teh teu burung. Teburung sukma jeung biang ngamaklum kana kaayaan nu sabenerna. Pohara nalangsana sukma harita. Sasat buriat pegat sapat alatan juragan kali juragan istri teu panuju. Teu doa mun kedah ka boga minantu kanuaran sukma. Sabeuting sukma teu ngaruh, sabeuting sukma hulang-hulang. Katitenan kawas nu pegat pangharepan, rintas pangharepan. Kawas nu pondok pangharepan. Pada bahdinya nama karaos ku Abah ge juragan. Yen pun anak teh micinta kaneng Yanti mangrupi cinta nu mungaran. Anda pegat anda rintas di tengah jalan. Lain deui tugenahna, lain deui nyeri hatena. Pantes mun rarasaan manehna bumi alam asa tungkem. Asa kiamat. Nya dina hal ieu kewajiban Abah jeung biang nama patahan. Merepe peling kanu jadi anak, nu dipalaresang kanu jadi anak tetep sadar kana kaayaan teu aral subaha tadi itu. Bah, ku ayeuna kajantenan sakali deui kuring da siapunten nu kasuhun. Kumaos sim kuring harita, poekeun. Dugi ka ngakibatkeun salira Abah ti raos mana. Ngakibatkeun jang sukma gering pikir nalangsa. Tah, palebah dinya mah memang karasa ku sim kuring oge. Bah gira kawas tengah dengi kana naon nu dikedalkeun ku juragan dula. Anu tamada minta pangampura nu tetela manehna pok dineruskeun caritan. Ya hasil pepeling ti Abah jeung ti Amuna. Tungtungna sukma sadar kana kaayaan, milik kana diri nginteung kana waruga. Yenya kitu kaayaan teh nemra, katahang ketuan nage katunaan jeung kawaluratan nemra. Teu tiasa disumput salinungkeun juragan. Da memang leres pun anak dikahoyong ka tuang putra teh sami we sareng piit ngeudeuk-ngeudeuk pasir jog-jog neureuy buah loa. Cecenet maneh kiara. Mun dipapanekeun leur ibarat pacikrak ngalawan merak, bonteng ngalawan kadu. Moal tiasa, moal dugi kitu. Ceuk basa Malayu mah cenah burung pungguh berindukan bulan dagan. Dah, tak kitu. Nya barang sadar kana kaayaan nu jauh tanah ka langit, pikeun ngaharepkeun kahontana cita-cita nu geus dipasimikeun antara diri jeung tuang putra. Pamohalan tiasa tina kanan. Ayeuna pasti tina kanan. Ayeuna baris laksana. Naon rupa nu dipasimikeun antara sukma jeung budanak. Abah, ngan ayeuna wayahna jang sukma kudu kaditu. Patali pun anak, mungin kaluar di kamar. Mungin dahar-dahar acan. Geus saminggu, nya jang sukma nu diarep-arep ngalayan kaditu. Nya ku ayeuna jang sukma ngalayan kaditu, sigana pun anak bakal jang lardi. Moal ngulu teuing, bakal daekeun kaluar ti kamar. Moal nyiksa diri nganiaya waruga. Sakalian Abah jeung Ambu ayeuna merengan jang sukma. Urang kaditu. Ulah henteu, sing karunya ka pun anak. Nu kaleleban kabungbulangan ku jang sukma. Sigana hal ieu keur jang sukma. Hiji kajadian nu diarep-arep dianti-anti dianggalna. Bah dira harita ngarahuh. Jeung Ambu emeh babarengan ngarahuh rumenghap. Bangun anu manghayakalkeun kana kaayaan kiwari. Pantes rek kitu oge lantaran kiwari pan sukma geus heubeul ninggalkeun lembur. Sukma geus aya di Bandung dibibina jeung mamang. Heubeul teh can mulan malen paramitra teh acan. Bahdira jeung Ambu emeh silih reret geus kitu pok di Bahdira nyarita Daria bari dumarida. Memang sakuduna aya keneh sukma ka ditu. Ngalayad nu gering, ngalayad nu keur nyiksa ieu nyiksa awak. Puguh we atuh pun anak baris bungaheun ku ayana.
Nya kitu tah. Hartina mah kitu tah. Adi teang ku Jang Sukma. Aduh, kumaha atunya ya. Upami kitu mah. Memang sakedahnya agan. Sukma teh kaditu. Aduh, kumaha atunya. Kumaha naon abah? Kumaha naon? Numawi hanya ka juragan. Hanya ka kumaha abah? Kanyataan salawasna sok pasalia senogi angen-angen. Kanyataan malah sesering nama sok langkung perisa. Benten sareng nuli cita-cita agan. Puguh manawi teh moakil kajantenanana agan sukma teh ayeuna. Sukma ayeuna? Tuh di dieu. Numawi daya di dieu agan. Juragan dulah kerung netep seukeut ka pribumi. Bari dina hatena pinuh ku kaheran. Oge aya saeutik sangkaan goreng bua sukma ngalaman kajadian teu dipihar. Atawa memang sukma bua keur gering. Eueuh di dieu teh. Aya di mana Jang Sukma ayeuna teh, wah? Sok ambu caritakeun. Padulah geus teu sabar hayang geura mawa sukma ka imahna. Tada teuing bakal bungaheunana anakna mun geus laksana bisa amprok jeung bebenena. Jeung beubeureuhna para mitra. Jeung beubeureuhna. Nu jadi panutanana. Cibarang kajantenan ka pungkur ge agan, enjingna teh kenceling, sukma teh ninggalkeun lembur. Dugi ka kiwari teh teu acan aya wangsul tah kitu. Astagfirullahalazim. Padulah ngagurubug lir anu ngadiukan durukan bakat kuruwas. Ka mana? Padulah tumanya. Atawa kumaha? Bebe jahilah ka abah kali kamu. Pun anak teh ngajengkat, bari mupakat, init bari pamitan cinak nama miang teh sakaparan-paran. Puguh nu dijugjuna mah kantan nu disajana sun. Sukma miang bari mawa kasungkawa hate juragan, sanos kitu sadar kana kaayaan eling, kana temah wadi teu matak-matak salempang, da puguh nu bakal didatangan teh pun anak ka kupun anak teh. Kitu ka mana? Ka Bandung. Leres. Pun anak teh ngajungjung ka Bandung agan. Kumaha atuhnya? Juragan dulah katitenan kaayaan bangunu pohara bingungna. Mangka ningges janji pasini kanu jadi anak ayeuna bakal mawa sukma geus ujub sukma bakal kabawa. Kari-kari kanyataanana geuning sukma oge eueuh subung cenah mah keur ka Bandung. Bener sukma teh aya di dieu. Numawi dah, abah mah teu weurat ngabohong agan kangge naon abah ngabohong barina oge. Jadi ka Bandung? Sumuhun ka Bandung, asa teu pantes. Jeung lain kolot we mun teh abah mah kudu susumpahan abah teh sanes budak leutik kaduagan. Punten abah. Ha ieu teu aya sanes bakat kunyaah abdi teh kang jadi anak. Palih dinya nama sahanu teu nyaah kana janten putra, bujang-bujang manusia. Nu kagungan akal sareng pikiran, pamilih sareng dibentengkeun sareng sato. Dalah sato nu ukur boga nafsu jeung kahayang tetep nyaah kana anak mah kitu. Aduh, kumaha eta geus puguh irah-irahna sukma baringa? Teu acan jun. Aduh, kumaha atuhnya? Teu ku kumaha agan dibuklosna kieu pun anak teu aya nu aju ka Bandung janten. Wayahna we kapala isareng pamaksa dan salira. Sejama pakeun pun anak teh moal tiasa kacumponan jun. Ngan di Bandungna teh di mana di banana kira-kira? Padulah tetelepe ka jurung kura sahayang nyaho. Mana komo hate pohara hanyeuluna ku teu kasampakna Jang Sukma. Anu ngahajar rek disusulan. Puguh we kantenan mah pantali jadi sangemkeun. Pun anak teh mios ka Bandung puguh nu dituju kantenan uli seja. Ngabujeng ka mamangna sareng ka emina di Bandung teh agan. Kumaha atuhnya? Geus kumaha atuh para mitra deui juragan ulah teh ngagambarkeun dirina pohara bingungna harita teh para wargi. Sedengkeun mun ayeuna mulang bari teu mawa sukma sok sieun keukeuh dina pamadeganana anakna mung kaluar ti kamar nepungan kolot.
Ngaso heula ngaso ngaso. Sakeuding-sakeuding. Sok sieun sabot ka Bandung aya kajadian nu teu dipiharep di imahna. Kitu ka salempang juragan dula harita. Juragan, mamanawian tiasa disisihan, jung mamanawian tiasa dibebenyokeun. Wios abah heula sareng amuna nu wios ka bumi juragan. Sageuy si neneng dengar tos, sageuy si neneng teu percanteneun yen sukma nuju teu aya tak kitu. Rupina kitulah saheula anana agan. Ayo ayo mawang nyos hawatos kasih nenek ngantos-ngantos bili arep-arepun. Ya gitu atuh, yuk atuh ini mah, udah mengemiang. Tungtungna juragan dulah sapamangih jeung Bahdira katut amu eme. Geus kitu mah jerat jerut tiluan purun ti tepas ima. Muru mobil nu ngajugrug diburuan tekung silila geleser eta mobil teh maju kawetankeun ningalkeun imah Bahdira. Anyog Bahdira jeung Ambu Emeh dibagiakeun ku Budi anu bear marahmai ku juragan ku Juag Mimi barangnya jujur. Mane ku Juag Mimi. Harita najan sukma teu kabawa tapi ku ayana Bahdira jeung Ambu Emeh daekeun datang oge. Geus mangpirang-pirang ngarasa sugema jeung bagja. Kalayan haharewosan juragan dulah ngabejakeun ka Bu Mimi. Yen ayeuna sukma keur eueuh keur nyoba ka Bandung atuh pohara ngarasaan jeuluna keur Bu Mimi. Lantaran konci pikeun bisa, muka panto anakna kayang keluar ti kamar tayalian sukma pisan. Tapi ku ayeuna-ayeuna Bahdira jeung Ambu Emeh geus ngadatangkeun, sakotret harepan keur Bu Mimi sugan atuh. Bahdira jeung Ambu Emeh bisa ngan harita teh para mitra sadaya. Meuraikeun teasna hateuning nyayan. Juragan dulah kaketrok kana panto. Anu salawasna meuneut bari pageuh di konci ti jero. Saha? Cik nu ti jero kamar tumanya. Bapak, Nyai. Nuhun apa sumping? Kadengi harita teh bangun nu atoh. Enggak Kang Sukma piorang nyarios, apa? Abdi tos kangen mah yang nguping soan tengah. Mana piorang nyarios Kang Sukma na kami yakin aya Kang Sukma. Mana abdi bade kaluar, abdi geus salah sama tosono. Hayang patepang sareng sadayana. Kaya hartos narita ya Kang Sukma. Kang Sukma jalan nyarios kan. Rahuh nu aya di lareun kamar harita teh kabeh. Ting hararahuh ngerasa bingung jeung ngalangsa lantaran Sukma ayeuna memang eueuh di dinya. Nyai, ayeuna mah nyaina kaluar bae heula, apa jeung ibu geus sono ka hideup. Mana Kang Sukma na geuning ceuk ka kuping nyarios. Atawa pikeun Kang Sukma ngawaeun ka abdi.
Tibang Sukma aliman anapangan abdi. Hanya kajang Sukma ayah nanti nuju tu ayah anaki. Namun sanaos gitu ulah lutikate, ulah mulut bingung lantaran isu pagi toge jang Sukma yakin bakal kadia sok gira buka pantona. Maka luar bongan apa hasil. Kan Sukma kemana atu akan te. Kadengi harita anaknya cirik ngagup-gupkan nyirian. Juragan dulah ngareret kabah bira jeng amu em. Milik kayan harita nyata gening tete lapisan. Yana pohara kala leban ku Sukma. Nya susu ganang benang di sisilihan benang di olok pok bah dira nyarita lului. Jeng di barung ku kadeduh lir ke anak sorangan baik. Gelis anaki. Iya abah nyaning, iya abah. Ambu ge ayah neneng, enggak gerak ka dieu, ambu sono ka neneng. Nuhun abah kan ambu. Nuhun kersa sumping, kunaon Kang Sukma teu aya. Punung tanya amekeun ka abdi. Atanapi, kagungan dari papacangan ka nusan. Sukma teh ka Bandung, neneng, ka mamang na sareng ka bininya. Sanes punung, sanes penduk, sanes kagungan di papacangan. Ngarian pada melan, tapi nganggur terindi lemur seur nate. Sanes itu sing yakin, kacinta sang kadedeh kaneneng marupina langgeng abadi, moal pegat sapat gitu bae. Sanes kumaha bae oge. Sanes kumaha, telekan Sukma wayahna abdi moal kaluar. Kajun paheh ker abdi ma'amu, bahkan telaksana teh setepan sang Kang Sukma. Neneng. Sanggam abah mah meninggal luar hula. Ula mariung diil neneng, neneng kedah kersatu anggut, bilih matak namihan tu damang. Bilih tamih repot tu damang na, ubami neneng niksa salira. Tanya anak ping, kesek ubami neneng niksa awak terus-terusan kumatu mentama parna. Sok buka kempantona anak ping, perkara jang Sukma kali nyusulan ke Bandung. Dapu gui apana di Bandung lagi, ayo wargina cena gitu. Bumi ini ngolok kanu jadi anak sangkan itu pengkuh tuing pamadegan sugan bisa dibeberah najat niat Sukma ayun ayu. Tapi anaknya anger paguh pamadegan anger bina karepna. Estu tu bisa diomet-omet. Estu pancek bina karep kakara keluar di kamar kakara muamik saawaku jalan puasa terus. Iwa timun diluarin eta kamar bis ayah Sukma. Abi mau keluar kajian kena dasa puluh tahun ogut. Bahkan tetepung hilasan Kang Sukma. Kalau nana terkadang menalisan hari tate. Itu na pantas pengaruh awak lulus ke karara bandahari. Yus jalapan poe lebih najamikin hari tate. Kirimu nyari kage hararese. Malah mun padulah jengguminya hun tantu bakar wasin pisan. Sabab awak ke hari tanah pohara pegang. Najan kitu adi gurat-gurat kagulisan anger kaya kurang. Banget najan sepak tapi masih kena mencarkin cahaya kagulisan anak. Nasol, nasol. Nah, tu nak tu pada abad jadi gemes. Cina pantona nana sena di kubruk. Cina sedaya. Sabo bari iye gemeros kena pantona bawa ke rumah sakit. Cina gitu. Nampak sena gitu. Di nama nake dongeng atau parameter. Dongeng nama nake. Dongeng patu gereng tu gereng. Di kalai dongeng jawa sepatu gereng tu gereng. Mana tu parameter sedaya? Di dongeng kurang keras pun kes kerap beri. Mangjaya bari nasol.
Sulantaran tahayang ganti, kubisa diugantian kuru saja. Mata manisnya baik keluar di kamar, tapi mengukapan kona kubisiknya. Harita tuntungnya, juga jandilah oleh dewa kulunya bisa. Bah, ayo nakini urang ke Bandung. Ibarangnya madu, lepungan dan sukma. Ini kan agak maha dikum abu, maha bagi maha itu. Pada panikan kamu ini, jin kebun ini, jira jandulah jin bahdira kalau luar di jirok ini. Mobil mobil yang ayah diburuan ke dalam satu dengan harita kelesar mobil sedan. Mobil kakara datang ke sisi ulur ayah bus majidu, malah gimana jalan pun jira jandulah dan tanmater. Pengaruh bus kesabar hayang bura agung ke kota Bandung. Mina waktu anu bareng jeung kacapir kene ka ayam harita nyata di Bandung. Nyata di imah mangana harita sukma rek jeung pisan ieu. Maksud tajalian mereka Jakarta pikeun ngalaksanakeun pancen kudu jadi paman. Saja rupa babawaan ti sukma geus diasupkeun ka jero mobil. Manehna keur panikan ka mamangna jeung ka bibina. Jadi ngantirkan pesanan teh mimitina kan di Jakarta heula. Cuma poe isukan ngantirkan barang-barang pesanan di Tangerang. Mun geus beres ulah kamalinaan di ditunya buru-buru mulang. Geus nanyana ka Sukma mere heula papatah kana Sukma nian. Kabe tadi mah kendaraan oma. Kudu hati-hati ulah ngebut jabati eta dina mah duit ulah gagaba. Perkara nganong ngan panginepan atawa hotel. Bisa tidak merenang tapi hargana murah. Kau nanaon ulama kudu irit. Sesbini di dalam mitra ka Sukma, bari teu poho ngaluarkeun duit keur keperluan Sukma di jalan jeung salila aya di panyabaan. Hayu si Adi mah babari Sukma. Di mana geus kasih langsung asupkeun ka bank. Kini tu ditransfer we. Pan urang boga rekening di dieu di Bandung. Asupkeun ka bankna. Jadi ulah dibabawa duit mah langsung ngan duit setorkeun ngan duit setorkeun ka bank nu pangcukupna. Itu nu penting mah, urang mah ulah mah mau di poh ka bukun depan mah komo. Tapi cek tagihan urang teh. Kaya bisi batur nyaho, dan ngaroga hala. Mungkin raja di sunan, gitu di sini nyaho mah. Batur nu tadi najena bener jen, mari duit mah tuh hei jo. Mematak, minang, angsung, asukin kapan. Dari habe, mentagihan dah, maka ilah, maka jiro. Maka iya, maka cek, jadi halus. Nah, namun kira-kira benang dipercaya mah, nanti kontan mah, langsung setor-setornya. Nah, enggak mah. Sukma para mitra, hari kateh di bere-tete lingkung jadi paman, memang hiji pengalaman firman. Lantaran mawa duit loba tengalin risiko, jadi tiba-tiba mawa duit loba, memang kajuntingnya ditransfer, nyata ke bank, lantaran bank lebih aman, mawa duit mawiti bank lebih aman para warga sadaya. Laki itu memang leres, ayo pos modern berwari itu ya. Perkara nanti bayar urusan mayar pengurusan tadi itu. Ayo ini ngajinakin kertas berharga. Nanggol biru biliat atau nanti ngocok. Atuh langkung aman pisannya. Kalau kamu mau biru biliat, namun mau pamit. Jadi itu pertanyaan minta jalani nama. Artos kontan namun sabada urang tinggal ke kontan. Ulalami-lami ayo diawak dina dengan urang itu. Ada tangan orang di para mitra, ulah lami-lami bisa kuat, ulah langsung disetorkan ke bank. Mungkin-mungkin, mungkin dikelebekin penar kening nomor kamu, itu juga orang begitu dianggap itu. Itu modern para mitra, jasa bank sudah digunakan. Margi, para wargi sadaya langkung aman, mangawe gali. Daripada mau di seanujut, gimana di sana? Seanujut, gitu. Bari orang di jajah, mau, aduh, risiko, gitu. Risiko aja, gitu. Tapi nyari ku batur, aduh si anu modis, anu jip, gitu. Hantunya itu para mitra. Hantunya, pada mitra gitu. Rumawi, sekarang doi, ayo sama pada mitra. Sekarang doi ayo artos kondana, sok nyorolok. Ayo naon, ayo ke kabita. Kedinting duit batur, gitu, ayo kabita, kan bahaya. Tapi umang ini nyarupikin dia bilet, tentang kertas berharga. Tapi pas dilebetin, ayo ditransfer. Melalui bank aman, para mitra sedaya aman. Nah itu diantarisnya masalah-masalah yang ayah kotila ketali sekarang urusan bank zaman ayunan. Sila cium-cium, ah bank lagi cium bank terus, moa aku. Bank negara, para mitra. Bank swasta aja terus dipercantum, namanya orang berarti. Para mitra sadaya harita, tuh aku. Mana-mana nyari tadi, ngajung-ngajung, diluakin sehingga lama.
Nah, Sukma didoakan ku bibinya, salawasna, bibi marngan, kasih dapet ku doa. Tangkunan geus beres segala rupana, urusan di Jakarta jeung Tangerang. Teuna naon sirik kalembur heula oge nya. Baku nama karunya ka Abah jeung ka Amuh hideup, bisi sanangeun, bisi hayang tepung jeung hidupna Sukma. Nah, tapi dia bantok di jurung, jeung ku urang di cerek beurang, di cerek peuting, da ti Bandung, da Sumedang, atuh deuk ka sakolepat lah. Nah, marukan teh jauh kitu deukeut ka Sumedang mah. Yang antinya sebarat kali je, pasti medan mah deukeut. Kobi oge emang, abdi teh can aya maksud ka lembur. Aya sanes naon-naon mun hawatos we ku pada melan gitu. Mang di dieu panagenan mimpin di teh mimpin repot pesenan barang-barang ka urang. Kami siir langanan namihan keremu caket oge. Sanes waya di Bandung bae panayan di luar kota segala, sorstasi Cianjur malihan. Apaan bade nangakin barang ke Jakarta serangka Tangerang lain oge. Harinya gugu kanan karipu mah lah. Maya tungtung nasib mah. Ngan ari kitu karep hidap mati naon-naon. Tapi eta mah. Amin hati ayam tepung jeung di lemur. Nasib mah buah ngarep-ngarep. Atuh kabogoh nu di lemur teh. Oh, tibi mah tiga duha kabogoh di lemur aja. Dari naoge sa istrina nu bogohin ke padar abdi nubatan satiwe. Kumaha jeung nga imas di tepung. Tepang jeng sepuh na bagir man sepuh na gaya di imas teh. Malukan gue na aceh. Matak satu jua mun Sukma kawin ka imas teh mama. Oh mama. Kira kamana tuh jeng imas na? Jadi ka iyang na sona ka soreang. Bada beres segala rupana Sukma kaluar ti jero wangunan imah mamangna. Buru mobil nu diparkir halipun percitakan. 15 menit di harita mobil sedan ditumpakan ku Sukma. Geus maju ka kulon keun ningalkeun padumukan Mang Nana jeung Bibi. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Kamada. Tidak marahina rumah sak jelodar kan jeli lancip di sebuah karangan yang kalemur.
Regot hari tabah dirang minum cai susu hanut menangnya dia pun diri. Besebe temangi minuman gitu matak pantas. Menghari tak karasa pohara nikmata. Sawadah men saleguk bea. Kop kana rokok nunah jadi jagragun kun jadi adi. Maut sabatang cepes disengit telepus udun. Meni perebun tak bakat ku ngerasakun hijikan nikmata. Sedangkan juragandulah katemong bangun anu tu tenang najan di tenang-tenang betetok. Hari tata peramitra diukna kawas ayat inila. Ekor kita. Pandak itu sanya tanama juragandulah gestu sabar. Hayang gira tepung jeng sukma. Kumanih nareki ajak balik ke Sumedang hari tata para wargi. Bahdira pok nyarita bari panonitip keluar ngaliwatan pantai tepas nunuka. Kaya bahdinya nama dimaklum ku akang ya oge. Nanya, oge wili. Unempo aranjun aidina kayaan sehat wal afiat mang pirang-pirang rasa bunga akang tu. Katempona beki maju usahananya. Nah lumayan kang. Tapi isin tuin komo aina wapan ayah sukma karasa majuna karasa mekarna. Malihan pesanan barang sana suweti Bandung namung ayah di luar kota. Kalau beti Jakarta sang Tangerang mengawi hapun tengwe sukma tuti acan kabudeng kalemur kang. Nah tenaon-naon, tenaon-naon. Ongko hari akang matomu ayah mun sukma betahi di dia. Oge milu bunga mun ka ayah di dia tamah maju sanggis ayah na sukma. Nanya kitu bubuhan orang kampung nyaba ka kota kakara ayuna. Kukitu na mun perlu dibabatahan perlu dibujukin supaya ulah ngerakin deh. Supaya tumatak ngarugikin. Kali ini nama kang singer na keresan os namanya dia. Di dia nyaga percitakan namun singer serang pinter. Ukur sekali mapatan gak jauh apa we. Jabati gitu beda deh, mau dicekal ke berdak murama gede nilai semina. Numawi hijihan upantes dengan perusahaan percetakan motekar jadi sabilir hiji. Jadi kaca pangan balagia. Pokna mangmana ngerasaru kuharari usna. Nuanina poho ireh canya yakin. Nanyakin minaan saha-sahana semah nubareng jeng bahdira harika. Mengatakan aku naon atu tesarang uce nakadiyo. Perabian pohara sonona yang tepang serang anjina teh. Pilih pada kulam di dia, satu sabias-bias segala lega. Ke sepras kapungkur zaman uji hari ringkene. Mata keraripu di lembur teh, wiwi. Kediraha-ira doi memerinakan jenggu cina bakal ngajakin anjang ke dia. Akhirnya mampu buru rusuhan akal dengan diri juga gandula. Dari bahagira ngerewet ke juga gandula, nutita tadi ngahulang baik. Aduh pun dan agan, aduh. Jadi ke sono kabun lancik di tengah tep kata tamu. Para wargi sadaya. Harita para mitra sadaya mangana jembi wili tamada. Bari bangun anu ajrih kajura gandulah pantes kukitu tema para wargi. Ngetin apanan lancik nangan yang tadi barengan kujal mahormatin. Bari jeng mawa mobil sagala. Sedangkan sedan kayanan lebih alus batan mobil mana. Watos nase para mitra. Kui kadiuhila carios nyambung judulnya nyata duriat kabawa ajal. Nang jaya sapara kancang haturkin rebun hunlak saketika binahan, manga samestirang sono sapunya repegat simpai paduai patepang doi, wilujeng kantin bae premios.